Aji, cepat beres. Cai. Cair. Nah, shopping Zoya. Shopping. Orang gila. Budak sok sungap. Can ngarasa dikepret ku duit sugan. Lu, menang. Oh ya. Serian nu gila mah. Aing mah teu gila tenan, Han. Stres. Alhamdulillah dagangan teh laris. Aya nama bagian belanja di ka pasar. Soalnya loba pesanan deui. Terus halangan mah jauh. Ya Om Ius. Bayar kamari teh can bayar sebelah teh. Kapan kamari teh urang teh? Lain jirona teh lain seblak ayam, calincing. Nya nah hadi pente bayar enak, tapi geus kajen. Nah, aya nama keur duit ya, uwa ya. 100 kenok. Tak bayar karo kita. Om Ius nunya kadek ieu sukat pasar deui. Oh, iya. Jalan-jalan we daripada di bumi kayak ke WA ugi niskeun pikiran atuh sekali-kali mah. Aduh, lancek meuli terenges ka adi teh. Suruh pengpermakeun calana-calana saha. Tapi geus kajen lah. Lancek kitu-kitu ge. Ya ugi. Salahku mencintaimu, menyayangimu terlalu dalam. Augi. Bukan naon cek nda oge di sauran we di keur tadi. Kan ayeuna naon jadi ngajendong teu meunang bae di karunyaan ku urang keun wae atuh. Lah, bocah. Terjende. Habis kuliah Om. Jil. Dewe kayang duit ente. Ya mau lah Om. Siapa yang gak mau uang buat tambah uang kuliah? Lamun maneh hayang duit, maneh jadi anak buah orang. Ku orang digaji sabulan 30 poe. Jadi teh arek teh sok ayeuna kana ngomong ayeuna sok. Oh ya ayo siap Om. Aduh, abang anak kuliahnya ngomong terbebas, bein doanya. Ayo, biar ah. Gak bisa bahasa Sunda Om. Ya udah, ayo. Yuk. Tuh, tempo, ya duit mah gepokannya. Ya Om, mantap kali.
istirahat lagi gitu. Aduh, butong orang loyo boy, wayahna pang melikan lah sangu, daek teu. Siap om. Udah. Cilaka euy. Iya mah cilaka. Oh no. Duit naik. Hilang. Terus gimana dong om? Yung kumanya lamun ieu sok make lah duit di dinya heula. Kalamun panggi deui kurang digantian di dileuwihan lah bayaranna. Tenang. Ulah melang teh. Ya udah gak apa-apa om. Aduh, gimana ya? Mau ngelawan gak berani sama si om. Ya udahlah, habis beli nasi mau langsung kabur aja lah. Lah, gila banget je lah matinya budak teh deuh. Teu geus loyok. Gila banget disuruh teh. Ya maaf bos, di warungnya banyak yang beli bos. Ya. Nya iya, pan urang teh awak nanti gede. Urang teh meuli sangu nu loba. Nya nah meuli sangu hansa penel kieu. Ya gimana om, uangnya cuma ada sedikit. Ya udahlah, saya mau pulang aja, nggak digaji juga nggak apa-apa. Aduh, nya kumaha ya bukan anak buah tanjil. Disangka embe di beredang daunan. Aduh, tapi geus kajen lah. Da mun iku iya, nereg teh gloyok. Ayo. Pahit. Neng, bade ka mana euy? Bade ka warung om, kunaon kitu? Oh, ka warung, yang ngiring atuh Om, bade ka warung mah. Ngiring. Ih om Ius mah genit pisan, kaciri pisan jomblo nate. Sok jujur, apal bae lamun urang jomblo teh. Tenanaon om jomblo oge, da jodoh mah tos aya nu ngatur. Tapi lamun om Ius jomblo bae, berarti om Ius mah jalmana hese diatur. Duit. Ih, belaga. Nah, bisa diwadalkeun. Wadalkeun ulah dibaca. Ih, ulah. Bisa diwadalkeun. Aduh, heueuh geus mah bener ieu mah. Arana ge tuh uang mainan. Bangkrut bangkrut kieu. Buka. Udah, alah, kadrus. Ieu mah kadrus, balai. Dah. Neng, ngopi. Mantap. Om tong sering-sering teh ngopi bari nage. Gitu, kunaha? Karena kopi teh manis seperti janji mantan. Di mana